rek init. Mau beran halangan ya rek init. Mau antara usaha antara mere duit. Ulah neng, ulah. Kartolin gawe saban poe mung aing asih. Arek usaha. Mung bohong. Rek init aing mah rek init mah halangan cicing ulah init ya. Ya duit atuh ulah terus init. Manut bohong aing Wayahna mah. we ya. Wayahna we ya macam ulin, ya mau wayahna ngan pada kumpatan mana init meunikan engke ngangan di jeung ulin malah. Yo. Yo, tah kitu geus salaki kudu mere duit. Balik deh. Nya atuh kulit naik kulit itu san tosan. Aing mama ayeuna. Ngopi. Arek ngopi. Ngopi atuh. Kudu bisa gitu-gitu nah kalau kudu dibikeun belis eta mah. Kudu kapaksa kudu neangan deui duit. Aing ngopi moal. Arek Arek. Nya muncang amung. Mal terus ini tadi duit ayeuna. Geus